Nya, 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 hiji deui, hiji deui, hiji. Naon deui ontolohor, kuburan bae keneh ka aing wae nya. Hiji deui, hiji deui, hiji deui urang. Naon deui aing arek salat ye geus nyekel kena. Oh, samenit we. Samenit, samenit we, samenit. Naon deui? Ya. Ari eta krewet geus direbus can? Geus tinggal nyacag, ari rek nyetak mah. Encan dicacag ku maneh? Nya encan atuh. Nah, lain dicacag atuh. Nyata mah bagian ontolohor anu nyacag mah ulah urang wae. Oh, siap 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 siap. Jadi geus nyetak di ayeuna. Heeh, erek nyetak. Eta nu leutikna beak. Beak can? Encan. Oncan. Oh, iya. Asana sigana lamun balik ti ditu ge kaburu deh nyetak. Oh, geus ku urang dicetak lah ayeuna. Bisi aya nu ngaborong. Oh, heuh atuh. Betul. Aya aya ieu aya lauk lauk paus terdampar. Kan si anu nang nyetak nu eta ge can kapake da. Encan. Heeh. Ya ieu mah bisi eta we, bisi beak. Nya sok we, ari Oh, sok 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 bulu salat. Heuh, bingeus aing asup ka kamar teh dia mah bari lalajo TV. Heuh, sok sok buru. Heuh, salat maneh buru ka ditu. Geus init ka ditu ontolohon kaganggu be aing arek salat ayeuna mah. Assalamualaikum gitu. Waalaikumsalam. Goblok.